Kangjeng Nabi narima wahyu. Wallahu alam kumaha katampan ku Kangjeng, hanya Kangjeng nu uninga. Dijabarkeun ku Kangjeng ka sahabat sesuai jeung kebutuhan. Ayalah di asbabun nuzul, butuh eta jol ieu, butuh eta jol ieu, jol ieu, jol ieu. Diterjemahkeun Quran mah terjemahan wahyu nu katampa ku Kangjeng Nabi mah bila harfin wala sautin, euweuh hurupan, euweuh suara. Haju eta dijabarkeun ku Kangjeng terjemahan Quran eta terjemahan wahyu can kaharti ku urang, diterjemahkeun deui ku bahasa Kangjeng hadis. Bahasa hadis ge hese dihartikeunana. Innamal a'malu binniyat, innamal ilmu binniyat, innamal syai' binniyat, macem-macem terus bae tina innamal a'malu binniyat, terjemahan, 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 jadilah kitab. Kitab ge can kabaca keneh, kitab ge teu kabaca keneh ku urang mah. Can ngaji Amil, can ngaji Jurumiyah mah hese bae. Can ngaji eta mah hese. Terjemahkeun, terjemahan, terjemahan, jadilah majalah, jadilah koran, terjemahan. Tuh, nah, diterjemahkeun tina wahyu kana Al-Qur'an. Aya hurupan kuari mah, aya suaraan mun dibaca. Hasil naon eta? Kolam. Sababan linaqlil ilmi, kama annal ilma sababun lahu fi alamil huruf. Kangjeng Nabi nu mantak di ngaranan kolam, sakumaha kolam mindah-mindahkeun ilmu, horeng Kangjeng Nabi ge mindah-mindahkeun ilmu di alam huruf. Nu urang teu apal di luar eta kuari jadi apal, pindahkeun ku Kangjeng Nabi. Haram zina, haram mabok, haram bersentuhan jeung lain mahram, wajib salat, wajib puasa, wajib haji. Kangjeng Nabi mindah-mindahkeun ilmu tina wahyu, didakwahkeun ku Kangjeng Nabi. Masya Allah karim. Sakumaha urang deket ka Kangjeng Nabi, urang deket ka Kangjeng Nabi, loba urang menang nyadapna, nyadap ilmu ti Kangjeng Nabi na pohara. Makin deket ka Kangjeng Nabi, makin loba ilmu nu disadap, makin loba nu kurang didakwahkeun. Moal anggeus ilmu Kangjeng disadap ku urang. Kitu keneh ilmu wali-wali Allah, moal anggeus, moal anggeus, dipindah-pindahkeun. Sakumaha kolam mindahkeun ilmu melalui catatan-catatan, Kangjeng Nabi mindahkeun mindahkeun ilmu tina wahyu kana alam huruf. Kuari urang ge nyadap ka Kangjeng Nabi sebab Kangjeng uswatun hasanah. Makin deket ka Kangjeng Nabi, makin loba urang nyadap ilmu ti Kangjeng Nabi. Lobakeun maca sholawat, engke urang menang ilmu laduni. Laduni mah lobakeun maca sholawat bae ge, engke ge juljul ilmu teh. Teu karasa ku urang. Cet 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 cet. Pokokna mah bakal na ku Gusti Allah dibere ilma ma lam ya'lam. Man amila bima alima allamahullahu ilma ma lam ya'lam. Ngamalkeun kana elmuna bakal dibere ilmu-ilmu nu nyana can nyaho. Laduni berarti lamun ngandelkeun urang teh ngaji di guru, ngandelkeun urang mutolaah, sakumaha sih lobana moal bisa. Tapi ketika urang dibere ilmu laduni ku Gusti Allah, weh, tinggal nyomotan trot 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 trot. Atau ku Gusti Allah diberean tek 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 tek, nyaho kana salah na batur, salah eta geuna teh salah, padahal urang can ngaji, can nyaho, can naon nyaho mana laduni. Nyaho urang boro-boro eta cacak-cacak nu ikhlas jeung nu teu ikhlas kanyahoan. Ieu mah kiai lain deui mah ceramahna, berarti aya muatan ieu kajian kumaha ge, muatan pilkada kanyahoan, ieu muatan partai ieu kanyahoan, ieu muatan organisasi ieu kanyahoan, ieu muatan muatan ria ieu atuh kanyahoan bae. Di mana eta hese nyaritakeunana teh mah kos kitu mah, sebab laduni. Yo laduni. Nah, iyalah Kangjeng Nabi nu mantak di ngaranan kolam wajah tasmiyahna. Sakumaha kolam sok mindahkeun ilmu, ilmu Kangjeng Nabi ge mindahkeun ilmu-ilmu di alam nu urang teu apal. Wahyu sumpingna ka Kangjeng Nabi wallahu alam kumaha, tetapi dipindahkeun ka alam huruf. Kuari ieu hasil Kangjeng Nabi Quran, hadis. Wajeng ku kumaha ge Imam Syafi'i ngarang Al-Um jeung berbagai kitab atuh eta teh ilmu ti Kangjeng Nabi. Imam Malik atuh ti Kangjeng Nabi, Imam Hanafi atuh ti Kangjeng Nabi, Imam Ahmad atuh ti Kangjeng Nabi. Wobeh ti Kangjeng Nabi. Kunaon atuh urang teu daek dedeketan ka Kangjeng Nabi? Ilmu aya di Kangjeng Nabi, urangna jauh ka Kangjeng Nabi, moal bisa. Moal bisa. Sok deketan Kangjeng Nabi geura ge. Bakal dibere ilmu urang langsung ku Kangjeng Nabi. Eta nu ngarang burdah, nu ngarang burdah. Emang kumaha gitu? Nyana ngarang magol deui, magol deui. Nyana ngarang magol deui, magol deui. Geus aya di jero hate jeung di dieu dikarang ku nyana magol deui, magol deui. Ya Allah, ya Rabb. Artina magol deui, magol deui teh loba jasa ilmu nu endek dikaluarkeun ku nyana, tetapi ketika ditulis teu berdaya. Hiji kempleng, setruk nyanana. Keur setruk hese nulisna, sedangkan ilmu loba jasa di dieu. Ngimpi satu saat kapendak sareng Kangjeng Nabi. Ya Allah, assalamualaikum, cek Kangjeng salam. Ke ke ke, cek ieu saha kasepan? Ana Muhammad bin Abdullah. Wow, tangkep punyana. Langsung silih tangkep, ditangkep ku Kangjeng Nabi, diusap nu kemplengna belah katuh set. Cek Kangjeng Nabi teruskeun nulisna. Langsung hudang, jag jag sehat. Sehat bae langsung, masya Allah, langsung sujud syukur hari teh. Wah, raja setan nu ngarang burdah eta lain lalagan. Haji Pendi kamari ieu batuk. Batuk terus bae punya diobatan. Ngimpi ka panggih jeung juri. Ya Allah, hudang es beuki parah. Ngimpi lain ka panggih jeung Kangjeng Nabi jeung juri. Itu jauh. Ku sebab nyanana carang maca sholawat. Aya maca sholawat muludan kudu berkatan. Oh, baca sholawat mah embat nyana ge. Assalamu alayka zainal anbiya, assalamu alaik. Orenganan di jerona mah berkat, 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 berkat. Atuh moal beres baca sholawat ke situ. Moal beres. Sanajan kutub robani ge moal beres. Oh, macana mah hebat. Kutub, kutub robani. Orang di jerona mah berkat, berkat, berkat. Awal beres. Tuh, deketan Kangjeng bakal dibere ilmu. Nah, langsung nyanyiin Maulaya sholli wa sallim daiman abada la habibika khairil khalqi kullihim min tazakuri jiran midhi salami mazadada manjara min muqlatin bidami. Boga syarat 10. Hiji, kudu boga wudu macana. Dua, kudu dinazomkeun make bahar basit. Sapilun fa'ilun musafilun fa'ilun sapilun fa'ilun musafilun fa'ilun. Katilu, kudu dinazomkeun. Kaopat, kudu nyaho hartina. Kalima, kudu diijazahkeun ti guru. Kagenep, hadiah heula Kangjeng Nabi, sahabat jeung nu ngarangna. Katujuh, hadiah heula ka guru urang nu ngaijazahkeunana. Kagenep, kadalapan, kudu macana bari itu naon sila atawa nangtung, ulah bari ngedeng. Syarat aya, syarat karak. Lamun 10 syarat eta dipenuhi, dibaca ku urang, geus berkaromah ujian. Ih, lamun geus berkaromah sekecap nyata. Hayang naon? Ya Allah ya Rabbi, abdi hayang Avanza. Ujianna harita keneh katabraknya ku Avanza. Aduh, ya Allah ya Rabbi, eta lain lalagan eta. Syekh Khuriyuti anu nyarahan itu non burdah ngimpi deui bae disarahan Imam Khuriyuti. Eta teh nyarahan teh teu sambarangan. Cek nyana ieu lamun teu disarahan moal kaharti, sebab ieu bahasa wali jeung bahasana teu kaluar tina majaz kinayah jeung tasbih. Majaz kinayah jeung tasbih. Duh, mun dibaca ku jelema bodoh hese amat syarahan ku nyana. Hiji-hiji kalimat terus pamaksudanana jeung hikmah-hikmahna. Eta bisa kos kitu kumaha? Nyana maca sholawat heula teu eureun-eureun ka Kangjeng Nabi. Eueuh sadetik teu eureun, eueuh sadetik eureun maca sholawat. Terus baca sholawat, maca sholawat, maca sholawat. Ngimpi kapendak sareng Kangjeng. Aya naon maneh boga maksudna? Kula hayang ngajelaskeun ieu. Burda aju geus aya di dieu pimaksudanana mah tapi hiji. Kula asana berat amat jeung hayang izin we ti Kangjeng Nabi. Can apal eta teh sugan teh lain Kangjeng. Begitu cuk cek nya kok ieu beda amat jelema seungit ngahiliwir. Nya hebat beh hebat ngapuara barang cek nya teruskeun didoakeun diizinan nanya Kangjeng wah rangkulannya karak diteruskeun ngararimpi kabeh jeung Kangjeng Nabi. Kula boga babaturan waktu di pondok hebat jasa hebat geus segala rupana hebat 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 eueuh cawadeun datang ka guru ge guru menta mangmotolakeun kitab tak kadinya pangmotolahankeun hasil engke ka mamakeun ka dieu. Di samping teu kaburu aya maksud masalah nomor kedua nyoba bae dimutolah ku nyana. Ya Allah ku hebat-hebat waktu di pondok babaturan kula eta kunaon eta bisa kos kitu nyana teh teu eureun-eureun maca sholawat pas malam Jumat sare reup ebak jol Kangjeng cek Kangjeng dibere cai dia inum diinum ku nyana lek lek ti Kangjeng Nabi seep gelas set udah kararasakeun keneh montok elmuna pohara jasa ih lain lalagaan eta ngararimpi cenah batur ngimpi ai kiai ulah sok nanya aing sok juga aing bae sih bongan sentimen deh sia mah. Aduh atuh kula nya loba ngimpi mah atuh loba. Tuh aja peni mah kok ngajebian bae pan nya nya sentimen nya memang. Asal kula ngimpi bagus nya nama ti lo ka bawah heran. Heran. Pernah ngimpi kapanggih jeung seorang wali. Nya mah teu aja. Kapanggih deui jeung anu nya eueuh can can nyorang bae kapanggih jeung wali, jeung ulama nyana aya can nyorang. Berarti wallahu alam tah mah pangjabarkeun bae pokona. Aduh. Lamun kitu mau naik ka gunung jeung nyana bener pernah ragag. Nyana nu ragag kula mah henteu. Nah, ieu Kangjeng. Wajah tasmiyah nu mantak Kangjeng dingaranan kolom lantaran Kangjeng ngalih-ngalihkeun ilmu tina alam nu urang teu apal ka alam huruf kuari urang jadi hafal ieu teh berkat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Syafi'i moal bisa ngarang lamun lain dideukeutan ka Kangjeng. Imam Malik moal bisa ngarang lamun lain dideukeutan ka Kangjeng. Wali-wali moal bisa ngajabarkeun tentang ilmu katauhidan lamun lain di Kangjeng. Buabe ti Kangjeng. Lamun Syekh Rajab ngimpi jeung Kangjeng sering, lamun Syekh Aziz baheula ngimpi jeung Kangjeng orang Amerika, Habib Lutfi geus ngimpi jeung Kangjeng, sababaraha wali-wali Allah eta teh kan berhikmah ngimpi jeung Kangjeng mah lain lalagaan, mawa keyakinan, mawa kitu keberanian, mawa percaya diri. Mun urang ngimpi kapanggih jeung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh nu mantak ge asal akur ucap jeung pagawean jeung kolbu jeung ilmu bakal ngimpi jeung Kangjeng Nabi. Bakal. Lamun urang masih keneh areget di jero hate moal laka. Kula baheula pernah nanya ke almarhum, "Bah, eta sih ngimpi kapanggih jeung Kangjeng Nabi ngan Kangjeng jauh jasa." Jauh. Kangjengna di ditu ribuan jelema leutik kadeuleunna belaka tu Sina Abu Bakar, belaka Sina Utsman. Teu kadeuleun jauh jasa. Kunaon sih, Pak? Siana loba dosa. Geus bae teu ngomong deui aduh aing jeung teh. Dikitukeun sia loba dosa. Jadi jarak jeung Kangjeng Nabi jauh jasa teu kadeuleu. Sok geura beresan dosa sia bakal kadeuleu ge. Urang deket ka Kangjeng kumaha diri urang kebersihanana jeung kasepna Kangjeng, seungitna Kangjeng, kumaha kebersihan urang. Sia lamun kadeuleu sakitu ge bagus dibere ngimpi cenah tah. Ngan jauh jasa teu kadeuleuna naon siana gede dosa. Geus aing teu ngomong-ngomong deui. Harita sugan teh dosa noreng loba. Ese jeung Kangjeng mah, tapi lamun urang ngimpi ka panggih jeung bangsa nu kararitu tah komo jeung Kangjeng moal kapopohokeun. Salilana jeung jadi isin. Isin mun besi dicarekan ku Kangjeng, isin besi ditegor ku Kangjeng, isin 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 isin. Akibatna urang loba maca sholawat asa hadir Kangjeng, loba maca Quran asa hadir Kangjeng Nabi. Urang mah lantaran atuh tilok ngimpi jeung can pernah ngimpi atuh biasa bae. Aya urang mah maca sholawat lamun loba jelema, maca Quran beuh bengis maca Quran ge lamun diondang muludan. Nah itu dong orang mah teu. Kangjeng Nabi teh mindah-mindahkeun ilmu ti Gusti ka Kangjeng, ti Kangjeng ka umatna. Masya Allah, nu mantak Kangjeng dingaranan kolam sebab mindah-mindahkeun ilmu. Jadi paruhul Muhammadiyu wallahu a'lam bissawab.